aja patokan di mana-mana. Yang manun poe katingali manusia si berang mata cahaya bintang berkatingali. Yang di mana-mana. Yang manun poe katingali alias si berang mata cahaya bintang berkatingali. Maka cahaya bintang berkatingali. Atuh lamun ayang huruf samsiah buktina tak di dia teh dibacanya patahna teh maka sukuna lama henteu dibaca anu asalna alhakumul takasur jadi kumut takasurnya alhakumut takasur ari lamna aya kene aya ngan peda henteu dibaca kunaon teu dibaca sabab aya huruf samsiah lamun ti beurang bintang aya teu aya ngan peda teu katingali kitu ieu oge lamna mah aya ngan peda henteu dibaca tah makana ngaranna teh alif lam samsiah dina tajwid jauh-jauh kana panon poe peda keurnya pertikeun lamun aya huruf samsiah maka ieu lamna henteu dibaca supaya gampang kaharti ku ibarat di mana-mana cahaya panon poe katingali alias diberang maka cahaya bintang mah henteu katingali tapi sanes berarti bintang henteu aya aya ngan peda teu katingali lamun dina huruf mah teu katingali teh henteu dibaca ayana ngan ukur dina tulisanana alhamut ta namina teh alif lam sam alif lam sam siah teh macana wajib idgham cirina idgham teh dicirian kunaon ku tasdid nya sareng gerak koidahna Samihi ma'idhomu hati arba'in ma'asrotin aibon warong suhab kaduana alim lam wajib idhom dina opat belas kawit iyanatom sumasil rohman takus tibdani am dan suhaton isur dinadal luka hiji zalnya pamibade disebat zal anu kadua dal nya nya eta to sa sod ro ta za jeung nun ta zal kaeun dal sin jeung sin jeung lama sin junun jadi aya dua dalnya terus aya dua si yang jadinya teh tansok jadi sarwa teh nukahiji za ari sein nuka sabara si nuka sabara nuka dua bisa negra supaya jelas tibe suma sil rohman takut zip Zani'am Da'su'a Zonni Ayo dipte dotnya Dot dipte Zonni Zur Syarifan Bil yep. Berarti Nya'eta To'sa Sode Rota Sode Dal Jemun Dal sin jeng lo zai sin jeng lama sin junun. Tak.
dinadal nuka hiji mazal pamibade zal pamibade za za nya nuka dua dah berarti nya eta to sa son ro ta don zal nya atawa za nya zal jeung nun nuka dua kakara dal sin jeung zo zai sin jeung lama sin yunun sehan deui nya eta to sa son ro ta don zal jeung nun dal sin jeung zo zai sin jeung lama sin yunun di luhur tibesum masil rohman tapus dibzani am da'su adon nizur syarifan ilkirom nya eta kosa sobro tatun zal jeng nun dasin jeng gozai sin jeng masing junun tadi alhaqumun taka didio oge sami aya alif bari samemehna dijabarkeun maka alif teh statusna janten huruf mad kulantaran aya huruf mad atuh pasti bakal aya istilah mad salajengna kulantaran sabada huruf mad teh kapayuna sanes hamzah sanes sukun da ieu mah naon sa maka disebutna teh as asli atuh dina taka ieu namina mad mad asli pangna disebut mad peda panjang pangna panjang peda ayam huruf mad pangna disebut asli peda sabada huruf mad kapayuna sanes hamzah sanes sukun sami sareng ha tadi mad asli dina ka mad asli ngan bentena teh dina Quran anu ieu mah ari ha majabar nangtung ari ka mah alifna katingali anu mana jabar nangtung teh lamun ditohirkeun mah aya naonan aya alifan anu mana mad asli teh sok disebat mad tobi'i pangna disebat tobi'i teh sabab gaduhan watan anu salamat dinahukuran sareng ditambahan tina ukuran dua harkatnya atuh panjangna teh dua kulantaran matomi dua harkat aku mat asli oge dua